Di setengahing musibah nu narajang mampirang nagara, dume mahabuna virus COVID-19, sarta reana warga nu tilar dunya, mawa berkah nu mandiri keur anu sok nyeunan peti mayit di Kecamatan Jatinangor, Kabupaten Sumedang. Pihakna nembrakeun pesanan peti mayit ngajaul tepi ka 100% batan sameme mahabuna COVID-19. Sababaraha warga anu sok nyeunan peti mayit di Desa Cibesi, Kecamatan Jatinangor, Kabupaten Sumedang nembrakeun salila mahabuna COVID-19 pihakna ceuyah ku pesenan. Anu marasan peti mayit teh lain ukur ti pihak rumah sakit di Sabudeureun Provinsi Jawa Barat. Horeng rea oge anu marasan ti warga mandiri. Cik salah seorang warga anu sok nyeunan peti mayit Yusuf Supriyatna pesanan peti mayit ka tempat usahana lain ukur ti Jawa Barat. Horeng rea oge anu maresen ti luarin daerah kawas Purwokerto, tapi henteu dicumponan dumeh leuwih museurkeun panitenan kana kabutuh ancokeunan rumah sakit di sakuliah Jawa Barat. Yusuf Supriyatna nembrakeun samemehna jero sapoe dirina ukur nyeunan hiji atawa dua peti mayit. Tapi kiwari dirina bisa nyeunan 5 tepi ka 6 peti mayit saban poena. Prak-prakan nyeun piji peti mayit teh dipaju jero 3 jam ngagunakeun bahan bubuk kai campuran. Dirina ngerong saacan mahabuna COVID-19 jero saminggu daganganana ukur payu 6 peti mayit. Tapi alatan reana jumlah warga nu tilar dunya kiwari jero saminggu payu tepi ka 12 peti mayit. Ari harga saban petina teh nyaeta 2,5 juta. Ya, ada peningkatan lah dari semula kita produksi 2. Kemarin waktu kejadian corona kita sampai produksi 5-6 per hari. Nah, untuk pengalokasian khusus di Bandung belum ada jangkauan untuk keluar kota itu, tapi kemarin juga ada permintaan dari Purwokerto karena di Bandung juga kita belum maksimal, maka untuk Purwokerto di cancel dulu. Masih cek Yusuf Supriyatna, sanajan kiwari dirina ceuyah ku pesenan sarta nyangking penghasilan anu naik mang tikel-tikel batan sasari, tapi dirina miharep virus corona bisa sagancangna diungkulan ku pamarentah tepi ka beres roes. Diki Guntara, Bandung TV.